Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Huwar rahmanul qudusul ba'ithul muqtadir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hadratul Mukarram, pangarsa pembagi waktu pembuka acara, Kepala Sekolah MAN 3 Sukabumi, Bapak Haji Musolhan. Al-Mukarramun sadayana para alim ulama, para kiai, para ajengan. Wabil khusus para imam Masjid Besar Al-Jalil, aparatur pemerintahan Muspika Kecamatan Surade, aparat Kelurahan Surade, wabil khusus pangarsa Bapak Camat beserta Ibu anu alhamdulillah katingali nampak hadir. Keluarga besar Al-Jalil beserta Ketua DKM, para sesepuh, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tidak mengurangi rasa hormat disebatkan satu persatu. Intina sadaya para kesepuhan, para tokoh sadayana nu hadir dihormat oge dimuliakeun. Hadirun wal hadirat, Bapak Ibu, santriyun santriyat jamaah rahimakumullah. Pertama-tama mari kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam semoga terlimpah curah kepada junjunan kita, yaitu habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad. Mugia pertemuan dina ieu saah, pertemuan dina ieu waktos, hari yang ke-28 jadi sabab ibadah urang sadayana tiwit pertama Ramadan sampai saat ayeuna mugia ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, amin. Lalu hanya tinggal sababaraha dinten deui, maka katingali wajahna wajah anu geus berseri, wajahna wajah nu geus bahagia. Kenapa? Ramadan hanya tinggal sekitar 2 dinten deui. Mudah-mudahan panjang yuswa sadayana, amin. Pasihan kakiatan sareng kasobaran, amin. Tiasa sampai sadayana kana pangkat Idul Fitri, amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, sekitar 27 mubalik ka 28 ayeuna unggal enjing sadayana dipasihan petunjuk, dipasihan aturan-aturan Allah. Saur anu qari Allah berfirman, kul innani hadani ila siratim mustaqim. Junjunan Rasul menyatakan dalam Al-Quran ayat kisah bahwa ucapkeun junjunan ku anjeun fidau Allah, sanyanyana ka kaula
parantos nuduhkeun Rabbi pangeran kaula. Hartina segala hal ketika orang hayang bahagia dunia jeung akhirat fidau Allah petunjuk nati aing itulah adalah Al-Qur'an. Manawi dina ieu waktos pribados kapasihan judul anu sangat beratna luar biasa, anu sangat hesena luar biasa. Kata Pak Musolhan adalah 3 ta, yaitu takhalli, tahalli, tajalli. 27 mubalik sangat beraneka ragam, dari mulai yang keras, sedang-sedang sampai ke yang lembut, mulai nu tegas, pertengahan sampai ke lembut. Itu adalah intina ngajurung manusia kana 3 ta. Itulah yang dikatakan takhalli, tahalli, dan tajalli. Ketika orang dulu asa di alam ruh, di alam dzurriyyah, aya dina igana Kangjeng Nabi Adam. Saat Kangjeng Nabi Adam di surga, urang sadayana aya dina igana Kangjeng Nabi Adam. Lalu ketika orang lungsur ke alam dunia, kumaha carana urang supaya masuk kana surga kembali. Ketika orang ibarat suatu gambaran mobil, enjing-enjing keluar ti garasi, kumaha carana sore sampai masuk ke garasi kembali. Bisa wae sebelum masuk ke garasi mungkin ke bengkel heula, mungkin dielas heula, mungkin diketok heula, bahkan mungkin aya mobil nu enjing-enjing keluar di garasi sampai tidak sampai masuk garasi kembali. Ketika orang dulu alam dzurriyyah ada di surga Allah Subhanahu wa taala, mugia sababiah pengajian setiap subuh, pengajian setiap minggu, sababiah ibadah Ramadan, sababiah ibadah tarawih, ibadah pembacaan Al-Qur'an. Muga sabab urang sadayana kembali deui ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin beraneka ragam mubalik, cara apapun manapun didugikeun itu sadayana samata-mata nyaah ka urang sadayana, samata-mata ngajak ka urang sadayana, ngajak urang sina kembali kana jalan ridhona Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah gaduh sangkaan ibu di mana mubalikna agak tarik, agak keras, sangkaan teu nyaah, sangkaan marah, tidak sama sekali. Itu samata-mata nyaah ka masyarakat, nyaah ka urang sadayana. Amin. Ibu nyaah ka kiai, ibu nyaah ka kiai, nyaah naon? Ibu resep ka kiai, resep naon? Resep nitah nyaah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, hasil Ramadan dikembalikan saur ka kepala sekolah karena 3 pangkat, karena 3 sifat, yaitu yang pertama adalah yang dikatakan taholli. Apa yang dikatakan taholli? Dalam kitab Al-Hikam, Syekh Ibnu Athaillah menyatakan ukhruj min sifati bariyatika litakuna linidail haqqi mujiban wa min hadratihi qariban. Syekh Ibnu Athaillah menyatakan bahwa kaluarkeun sifat-sifat kamanusiaan anjeun, kaluarkeun sifat-sifat kamanusiaan anjeun, supaya naon? Ketika diundang oleh aturan Allah siap menghadapi, supaya kita bagaikan tentara, bagaikan polisi, bagaikan fadidin, ketika disuruh, ketika diajak, ketika digerok, selalu melaksanakan siap. Munamina mukminin sejati, kapanpun digerok oleh undangan Allah selalu siap, selalu oke, ulah kusal-kusal. Taraweh ku tarawehna qamu ila sholati qamu kusala, kusal hese nangtung raja nangtung geus tareh ruku, can pinuh jajaran kahiji geus nyieun deui jajaran anu kadua, celek di belah kaler, celek di belah kidul. Itu adalah min alamatil munafikin, dari sebagian ciri-ciri orang munafikin. Na'udzubillahi min. Dalam kitab Al-Hikam, Ibnu Athaillah menyatakan bahwa keluarkanlah sifat kemanusiaanmu, supaya kamu ketika diundang oleh ajakan Allah selalu siap, dan supaya kamu dimanapun anda berada qariban minallah, selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kiai, sifat manusia teh nu mana? Sifat manusia nu aya dina qalbu,
Makanya ketika junjunan Rasul diisrokeun jeung dimirajkeun, dibersihan heula ku malaikat Jibril. Sifat kemanusiaan lewat ieu Ramadan, lewat ieu acara bahwa Ramadan adalah imsak, nahan diri tina segala hal anu matak ngabatalkeun kana puasa, baik itu puasana ataupun ngabatalkeun kana fadilah kana ganjaran puasa. Manakah di antarana sulit, bedegong, punungan, babarian, ujub, takabur, ria, godob, ikdu, hisdu, itu sifat-sifat kemanusiaan. Ibu, dina ieu bulan Ramadan, hayo manah urang qalbu urang. Karena apa? Nu jadi permasalahan, titik permasalahan ayana dina qalbu. Ibarat dina mobil, dina motor, itu adalah mesin. Ketika mesinna awon, ketika mesinna kotor, maka yakin itu kendaraan akan jelek. Ketika hati urang kotor, hati urang syirik, hati urang sulit, hati urang bedegong, hati urang punungan, maka hati-hati dengan sikap urang. Manawi lewat ieu Ramadan dibados ngajak dua sal nu kahiji, awas sifat ujub ngarasa paling hebat, ngarasa paling bener. Nu kedua, yakini semua yang diberikan oleh Allah kepada kita adalah itu terbaik menurut Allah. Pertama abdi ngobrol ka sadayana, hilangkan ngarasa urang paling hebat batur anu awon. Hilangkan sifat kitalah yang paling baik, yang lain semakin jelek. Maka di mana seperti itu akhirnya tidak ada yang baik, tidak ada yang hebat, merasa dialah yang paling hebat. Maka pribados ngajak na Yesa'ah Nabi Adam, walaupun hanya salah cuma satu kali, apa yang dikata beliau padahal mengatakan Rabbana dzolamna ang. Nabi Yunus ketika salah sekali, apa yang dikata? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Makana ulama tasawuf mengatakan tong sok ningali kana kalemahan batur wae, tong sok ningali kana kakurangan batur wae. Kenapa? Nona mina jalmi tidak ada yang sempurna. Nu sampurna hanyalah udud, nu sampula hanyalah rokok. Maka jangan sesekali mengatakan nu salah batur, nu teu ecreug batur, nu belegug batur, anu tolol, anu alus. Ini masalah bagi pribados. Pak Camat sae, Pak Polisi sae, para guru sae, para pengusaha juga sae. Kenapa? Allah mengatakan innallaha la yanduru ila suwarikum. Kata Allah bahwa Allah teu ningali kana rupa kasepna jelema, teu ningali kana pangkat geulisna jalmi, teu ningali kana pangkat kiaina jalmi, teu ningali kana pangkat guruna, tapi yang dilihat adalah ila qulubikum, adalah hatena manusia. Kita sering lihat jam dinding, aya nu beureum, aya nu kon, aya nu heg, aya nu hid. Ketika ditingali waktu, ningali hideungna, ningali konengna, ningali bodasna, ningali hejona, apa ningali jarumna kira-kira. Inilah yang permasalahan. Oh, manusia cek Allah aing moal ningali rupana, moal ningali pangkatna, moal ningali kiaina, tapi ditingali adalah utekna qalbu. Ajengan jajan mengatakan sederhana ngamanaan suluk adalah, suluk itu adalah nusalaka selake fadidin. Ketika yadkurunallaha qiyaman keur nangtung zikir, lalu wa qu'udan keur diuk zikir, wa ala junubihim nuju diuk zikir, lalu di kantor zikir, di masjid zikir, di pengusahaan zikir, di warung zikir, itulah yang dikatakan suluk salaka seleke. Dimanapun dibuatlah kesempatan dalam kesepitan, selalu qalbuna, selalu hatena ucapkan kalimah la ilaha. La dan ilaha illallah itu ada dua keterangan. Pertama nafi, yang kedua isbat. Yang pertama la ilaha, awas dina qalbu urang leungitkeun jangan ada yang dituhankan, jangan menuhankan harta,
jangan menuhankan benda, jangan menuhankan jabatan. Hati-hati dalam kolbu, ulah sok nuhankeun kaayaan, nuhankeun duit, nuhankeun pasar, nuhankeun jabatan. Kenapa demikian? Itu adalah kecil di mata Allah Subhanahu wa taala. Leungitkeun segala hal disimpen dina kolbu, illallah, isbatna hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Ketika urang nuhankeun kana jabatan, luhur jabatan, akhirna jadi sombong hati. Hanap jabatan jadi iri hati, jabatan lepas jadi sakit hati. Nuhankeun duit, loba duit, datanglah sombong hati. Ketika duit ayeuna kurang, iri hati. Ketika duit habis, jadi sakit. Makana dina kolbu teu aya anu ageng, teu aya nu hebat, teu aya nu ade. Tujuan kita adalah ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, hanyalah ridho Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Hirup ieu lil ibarat impian. Ketika jabatan luhur, pangkat luhur, bana loba, harta loba, ketika maut, mohon maaf, ketika ngantunkeun mobil balatak, imah gaya, pemajikan gelis, saat masuk kubur begitu lilir, tidak ada apa-apa. Maka cek tasawuf, cara ngimpi kang hirup mah menang capek, menang riweuh, menang itulah, menang inilah. Ketika maut sadayana pun nu dicanak hanyalah boe sinareng amal anu saleh. Mugia lewat ieu penjelasan sadayana dina kolbu nu paling hebat, nu paling penting adalah ridho Allah Subhanahu. Hoyong ridho Allah sadayana, ngawaro tara ka Allahna, sakapeung ngawaro miminengna nama pikaresepeun pikasebeleun kira-kira, pikaresepeun pikasebeleun kira-kira. Muga-muga sing pikaresepeun amin. Masih kena molotot ke salah kita. Ya Allah. Yang kedua, taholi adalah semua pemberian Allah. Sadaya nu difasihkeun ti Allah itu adalah kanyaah ti Gusti Allah. Hati-hati teu meunang suudzon ka Gusti Allah. Apapun yang diberikan itu adalah kanyaah ti Gusti Allah. Dipasihan kesuksesan, dipasihan kehebatan, luhur jabatan, seueur harta, seueur bana, itu kanyaah ti Allah. Ngalah urang geus boga jembatan supaya masuk surga, ladang syukur ka Gusti Allah. Ketika orang dipasihan permasalahan, dipasihan isah, dipasihan kesulitan, dipasihan kahesian, itu pun adalah kanyaah ti Gusti Allah. Kenapa? Supaya ibadah ladang kesabaran. Karena Allah menyatakan, aing faham, mun pek mana dipasihan maju terus, hebat terus, sukses terus, anjeun sok lupa daratan. Ketika anjeun tegeri-gering, selalu maju, selalu hebat, anjeun sok lupa syukur ka Gusti Allah. Maka Allah masihan kasalira permasalahan, kabingung, kajengkel, panyakit, cek Allah. Kenapa? Sangkan anjeun selalu kembali ka Gusti Allah. Dalam hikam ngajelaskan cek Allah, permasalahan hikmah, permasalahan kanikmatan sareng Allah kadang teka pangih keur salat, teka pangih keur ngaji, teka pangih keur puasa, tapi kadang kapangihna keur loba kajengkel, keur loba masalah, keur loba kapusing. Itu adalah pemberian ti Allah terbaik kang urang sadaya. Kenapa Kang? Khob min wujudi isani, cek kitab hikam kudu sieun anjeun ketika tamah-tamah diberihan kelebihan ku Allah, usaha maju, bojo bager, pangkat semakin naik, segala lancar, tapi ka masjid natara, ka madrasah natara, kuliah subuh henteu, tahajud tara, puasa henteu, tapi semakin maju hikam ngajelaskeun cing sieun. Kenapa? Itu bisi istidraj ti Gusti Allah, itu bisi panyungkun ti Gusti Allah, itu bisi ngacari permasalahan. Jadilah salira boga harta, boga bana, boga pangkat, itu jembatan untuk menuju ridhona Allah Subhanahu. Ketika Qarun sahabat Nabi Musa, beliau ahli masjid, ahli madrasah, ahli mingguan, ahli ibadah. Saat itu beliau jadi jami anu teu gaduh, jadi jami anu teu boga, jami anu sangsara. Cek Qarun, Musa doakeun kuring hayang jadi jelema anu boga.
hayang jadi jelema anu beunghar. Cek Nabi Musa, ulah bisi teu ka masjid, ulah bisi teu kuliah subuh, ulah bisi teu mingguan, ulah bisi teu ibadah, ulah ceki korun moal Gusti arek getol semakin semangat. Cek Nabi Musa, ulah kekeh itu kekeh hayang ieu kekeh eulah, itulah disebabkan bertepuk sebelah tangan. Tapi Nabi Musa orang bijaksana ngadoa lah ka Gusti Allah, dijabah doana. Cek Allah, Musa pek si korun ku aing dibere kelebihan bisa ngadamel kaemiah, segala hal bisa dijadikan emas, katel bisa jadi emas, kasro bisa jadi emas, begitupun seeng. Akhirna beungharlah ki korun, ternyata betul itu hartana fanyungkun ti Gusti Allah. Ketika beunghar jadi tara ka masjid, jadi tara ka madrasah, jadi tara mingguan, jadi tara berjamaah. Itulah yang dikatakan harta nu matak mawa kana kacilakaan. Lalu yang kedua adalah urang taikeun kana tahali kumargi setengah genep langkung. Ibu masih semangat? Semangat kene? Ibu capek teu? Saha nu capek? Ibu ngesang teu? Saha nu ngesang? Moga-moga ganjaranna sarua, amin. Ya Allah ya Rabbal. Kita dikembalikan setelah tahali. Pertama, leungitkeun sifat ngarasa paling hebat. Mun sodakoh tong sok asa pang sodakohna, mun sholat tong sok ngarasa pang sholatna, mun jadi kiai tong sok asa ngarasa pang kiaina. Abdi titip asadena. Semua bisa, semua hebat, semua bisa, semua hebat, bisa semua jembatan menjadi semua harta bana titipan nggak jadi jembatan untuk menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, yang diberikan oleh Allah sadayana itu terbaik menurut Allah. Walaupun kadang kita mengatakan kunaon, mengatakan banyak. Kenapa? Syekh Ibnu mengatakan innama yu'allimu kalman'u li adami fahmika. Pastina ibu, pastina bapak kadang ngarasa nyeri, ngarasa tegenah, ngarasa kesel atas kabar Allah karena salira cek hikam teu afal ada hikmah apa yang diberikan oleh Allah dari harta tersebut. Ada hikmah apa nurek dipasikeun ku Gusti tina eta kajadian. Allah ngadawuh aing mun rek ngangkat maneh pasti dibere ujian heula, dibere tantangan heula, dibere masalah heula. Ingin jadi S1 ujian dulu, S2 ujian dulu, ingin jadi guru ujian dulu, jadi Pak Camat ujian dulu, jadi polisi ujian dulu, jadi kiai juga sama diuji dulu. Usaha sukses harus diuji dulu. Kita kalau ingin jadi kekasih Allah pasti banyak diuji ku Gusti Allah. Junjunan Rasul, Masya Allah, hayang ngislamkeun Mekah bukan sebentar bu, perjalanan Pak Didin 21 tahun. Ketika Rasul mikir ngahuleng kunaon Gusti urang Mekah sulit-sulit teuing bedegong teu ngawaro nu jauh teu datang nu deukeut teu datang nu jauh teu iman nu deukeut teu iman. Gusti kunaon? Allah menyatakan Muhammad teu kudu ceurik, teu kudu sakit hati. Kenapa? Belum ada pertolongan Allah. Di tahun ke-8 Hijriah Allah berkenan menurunkan ayat An-Nasru idza jaa nas. Jikalau telah datang pertolongan Allah, lihatlah oleh kamu Muhammad di Mekah abrul-abrulan, alet-aletan ngabring reka mana rek menuju kana agamana Gusti Allah, amin. Mudah-mudahan ngabrul ka masjid ayeuna nu caket nu tebih sampai kabar sampai di ujung genteng muga jadi sabab jaga ngabring ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Karena logikana di dalam kitab Al-Hikam menyatakan min alamatin najhi fin nihayah ar-ruju'u ilallahi fil bidayah man asraqat bidayatuhu asraqat nihayatuhu. Mun hayang husnul khotimah kudu husnul bidayah. Mun hayang ka surga jaga kudu ka masjid ti ayeuna. Mun hayang ngariung di surga jaga ngariung di masjid ti ayeuna. Mun hayang ngalet ka surga jaga kudu ngalet ka masjid ti ayeuna. Ulah bercinta bertepuk sebelah tangan. Hari kabogoh loba
nu bogohun ari beger boros ari laku kabogoh loba nu bogohun ari beger boros ari laku ka surgana hayang ka masjidna muga-muga kiai itu kumaha pun ngawangkongna nya bisi masih keneh aya keneh di surade bisi masih keneh aya ken anu jauh anu dekat ya Allah ya Rabbi mudah-mudahan terbuka taufik sinaran hidayah amin ya Allah ya Rabbal hadirin kaum muslimin rahimakumullah yuk urang kembalikan nu kadua adalah kana tahlik karena Allah ngadawu qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fidau Allah fake qad seimbang sareng sumpah bener-bener bahagia itu adalah musabab awas pakai santri apa sebabnya bahagia? Pertama tazakka, yang kedua wadakaros marobihi, yang ketiga adalah fasola. Ulah ari bahagia nah hayang ari damelna mung pidau Allah mun hayang barokah mah babari lau anna ahlal qura amanu wa taqau la fatahna mun surade hayang barokah babari eusina masyarakat sing imanah hade sing getol ibadahna ceuk Allah ku aing dibukakeun kabarokahan ti langit ti bumi syarat eusi surade adalah iman jeung takwa ka Gusti Allah amin. Bu geus tunuh teu acan heg bisi rek sare rek balik ti heula juk ana tugas sampai jam genep moal maksa moal nyinir tapi rek ngajak taholi keur jelema nu ngabersihkeun diri ka Gusti Allah amin ya Allah ya Rabbal jadi sababna naon adalah iman jeung takwa bu hayang gaduh murang kali soleh hayang boga salaki soleh tarik ngawangkongna mun hayang boga salaki soleh ibuna soleh heula mun hayang budak soleh ibuna bapana soleh heula cing cangkeling manuk cingkleng pos ka kolong bapak satar cing cangkeling teh cing barudak geura eling inung kudu eling bapak kudu eling ulah ka budak nitah eling bapana kabudak nitah eling tapi inungna kabudak nitah ngaji ari bapana kabudak nitah ka masjid ari bapana kabudak nitah ngaji ari inungna atuh da padidin ngudag-ngudag buah cau tangkal cau teu dipelak awas ngudag-ngudag buah cau tangkal cau teu dipelak tangkal cau teu diurus buah nage cacauan ngudag-ngudag buah berkah ditu berkah dia ari ahlak teu diurus rek kumaha barokahna supaya paham sadayana persilahkan rombongan sana persilahkan tapi awas hayang berkah mah tong jauh ka mana-mana tapi omean qalbu masing-masing omean ahlak masing-masing cek Allah jabira lau anna ahlal qura la fatahna ku aing bakal dibarokahkeun fi Allah amin ya Allah ya Rabbal mohon hayang buah cau pelak wae tangka urus wae tangka da buah nage pasti mohon hayang buah cau teu melak tangkal cau teu ngurus tangkal cau da buah nage moal inilah yang menjadi permasalahan hadirin kaum muslimin kata dengan jejen apa fadakir itu apa cing cangkeling teh hei cing cangkeling dimanapun anjeun kudu eling inget Allah adalah dimanapun ningalikeun mun cek ajengan jejen luhur hanap luar jero atuh kenca hirup maut cager gering sadaya diatur ku Gusti Allah diatur ku Gusti apa kita kalau ingin bahagia pertama tazakka bersihkan heula qalbu urang lewat saum tong sok jadi awewe nu sok manas-manas we ka salaki
geus 2 poe deui can kabeli baju riweuh brong-breng di imah. Masya Allah, can kabeli daging riweuh, pada Rasul menyatakan laisal id liman labisal jadid. Hei, Idul Fitri itu bukan orang yang serba mewah, bukan orang yang serba weteh, bukan. Lain bajuna, weteh, calanana, teh motorna, teh mobil lagi, pamajikanana, bukan seperti itu. Liman ta'atuhu tazid, kata Rasul. Hei, junjunan Rasul di mana tanggal 10 aktif di masjid, bojona aktif di pangsolatan. Kenapa? Rek menghadapi Lailatul Qadar, wengi yang sangat mulia luar biasa. Maka cek Rasul, harta, bana, jabatan nomor sekian, tapi aya nama rek menghadapi Lailatul Qadar adalah ningkatkeun keimanan katakwaan ka Allah Subhanahu. Pertama adalah tazaka. Mun loba ngising kudu loba. Awas, sing paham sadayana. Mun loba nganyu kudu loba. Maaf abdi lain ditah salah, bukan ditah dosa, bukan. Allah ngadawuh fa amma man thaqulas mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah, kata Allah. Anapun jelema leuwih seueur amal saena, leuwih seueur amal ibadahna, leuwih seueur amal gayana, maka cek Allah mun berbicara langkung seueur amal sae berarti awon oge aya, berarti dosa oge aya. Salah lain nitah salah, lain nitah dosa, tapi saha jelema nu teu pernah mengkol kana salah. Cek inung-inung ajengan da abdi mah teu milu ngomong teu ngadengekeun wungkul. Cek guru abdi, hei moal ge batur ngomong, mun anu dan ngomong sorangan mah jelema gelebeg satengah elo keur gebleg kata mah. Bu, nu ngobrol sorangan muadaekeun sabab aya nu ngupingkeun, maka cek guru abdi naon bedana darurung jeung pahuan deui nya darurung jeung reregano burung. Urang geser. Yang kedua wadakaros marobi, yang keluar dari lisan, yang keluar dari lidah. Apakah itu? Isma rabbihi, pagi dan sore, siang dan malam, dimanapun anda berada, bisa di warung, bisa di kantor, bisa di sekolah, bisa di pesantren. Kang abdi ngobrol sadayana oge bisa. Karena apa? Itu adalah semua jembatan dari Allah. Allah berfirman wabtagi fima ataqallahu dar. Kalau hei tayangan jalan ridho Allah, tayangan rahmat Allah, tayangan kebahagiaan Allah, modalna geus aya di diri masing-masing. Jangan disangka ka kantor lain ti Allah, itu instruksi Allah. Idza qudiyatis sholatu miyaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa darul bai. Dalam surah Baqarah udhulu hadhil qaryah, Allah memerintahkan miwaran kasadayana di mana geus beres salat farduna kasamut, sunatna kalampah, geus beres kuliah subuh